Sana pernah kawar warna Sriti nuning pasewakan busana maneka warna busana maneka warna serba kapuspit tengudian nang yang pajerahing sarwarukma ya sarwarukma rengking manik narawata Sang Nalendra Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwana ngandika kawadaling lisan mekaten pengandikane pun. Sayum serana coba kaharep diukna akang keung nutaya papadana tiris eueuh pikeun pisimuteun hareudang asa eueuh pikeun pikipasenana keung asa eueuh pibaturan hirup akang dina waktu ayeuna rai coba kaharep sayum Paduka puputon kembang kadaton sembahan abdi-abdi saeusi nagara nampi kana pembagi kalayan ngahaturkeun semrah baktos kohnyuk panjenengan Sri Paduka iya ditarima sayem serana lamun cantuman rag-rag jajantung kalih nati eta milih kirang tata kirang titi duduga priyoga cologor sareng sajabina maklum ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana ya bilih ayat cara nu kacanak ti desa nu kabantun ti kampung nu kajingjing ti pakemitan bilih teu sapuk sareng mamanahan maklum anu disuhunkeun. Ya, ya saling maklum sayum serana. Saling maklum kana bah. Katilu perkawisna aya pikeresaan nang raon acuh purwa panjenengan kersani malan. Aya naon? Ha? Duh, wis. Naon nyebutkeun aya naon? Kawas teu apal kajadian ti mimiti nepi ka ayeuna. Kapan sih dikayaan alengka duirja dina waktu ayeuna sasata keur pinangih jeung katunggara. Pangih jeung katunggaraan. Duluhur lapur baraya beak pamili leungit pencakaki masing pati tumakaning perlaya. Babalatak wala dia balatam tama sayum nah kak make nanyakeun aya naon tingali kabeulah kaler karaton beulah ditu geus tutung diduruk ku si Anoman tea diduruk ku si Anoman monyet bodas leres katuruk-turuk poe kamari ngagelenceng masta kakang jeung rama paman prahasta sirah mastakana di bikeun ku si Anoman diragrakeun hareupeun kula
dek teu soap kumaha aing dina waktu ayeuna. Katuruk-turuk adi aing anu dipikannya si Sarepah Kinakang masing pati tumakaning perlaya. Katuruk-turuk nyeri hate aing ku dulur aing anu bungsu. Si Gunawan Wibiksana geus anut ka pihak musuh ka si Batara Rama. Yakin rusiah-rusiah urang teh dibejakeun ka Batara Rama ta ku si Gunawan. Cing eng maneh mikir sayum serana. Pabina-pina teh make nyebutkeun aya naon. Lumun maksad teh salajengna bade kumaha dina waktos ayeuna. Abdi Gusti tansah ngajeng-ngajeng iraha abdi nampi pancen pikeun ngayakeun serangan ka Gunung Suela. Yah, memang. Aing saéngga can ansur lebur papan karitulis moh wa kamunur aing. Rek munur sasiku cenah meneng. Jeung tibatan aing kudu masrahkeun Dewi Sinta kajen ansur lebur tutumpuran. Ansur lebur papan karitulis daya halanganana sabab ieu duriat can laksana ka Sinta. Aye-aye kalah beuki geulis Sinta teu barang dahar teh. Aih beuki begang teh Dewi Sinta kalah beuki geulis. Sanajan Dewi Sinta aya jerawatan saeutik beuki geulis. Jerawatna mah geulis. Yah, dina lebah dieu kula moal ngalesotkeun Sinta. Duriat akang kamanehna ka Dewi Sinta sanajan taunan moal rek luntur. Sanajan kakeunaan kunaon bae oge tetep nyantel dina hate. Atuh da hate ngaranna ge da puguh hate dipangpalerekeun ge hese. Sinta, Sinta. Tenang terlaksana kajen tubuh. Ya. Sayum kaula. Ya. Dina dada jadi lapangan Sinta. Mantep. Peureum kadeuleu bentak karasa sayum. Sumuhun kulan Gusti abdi ge kitu waktos kapelet ku tukang lotek kitu teu kapungkur. Nya. Nya. Pamajikan aing anu 80 punyul hiji di bawah HST asa HS jeung gebog. Itunya geuning ngai pangaruh cinta, pangaruh duriat. Garwa 80 punyul hiji kabeh asa HS jeung gebog cenah. Geus kapoho anu heubeul. Ya. Eta nenyo, nenyo anu aleut-aleutan di kota anu silih kaleng akang kabita. Ari pek teh akang dibarengan ku si Sonari.